Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mitra kaum dangu, alhamdulillah. Urang tiasa tepang dangu deui dina acara dongeng Sunda. Mangga atuh nyangakeun Dedemit Curug Sang Hyang. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa. Sok ah mangga mitra, kaparayun. Sadayana. Raga aki wiraga eureun heula narik napas bangun cape panonna melong ka hiji wawangunan kiduleun palataran tea. Mana horeng eta palataran teh alun-alun. Dageuning kiduleunana aya karaton meni agreng. Suunan nyolocos ka langit aya anu belenong herang katojo ku parun poe teh gugurilapan. Urang ka ditu, Sujang. Eta teh karaton Gusti Ratu. Mangaki mangga. Baral lalumpang deui muruk ka eta wawangunan beuki lila beuki deukeut. Barang geus aya di hareupeun karaton, torojol aya ponggawa mawa tumak meni seukeut. Kaciri gugurilapan reg megatan aki wiraga, parona molotot tapi rengku hormat. Ya Ki. Andika teh saha ti mana asal reka mana los-los ari? Jawab heula. Wasta teh pun wiraga. Asal ti lemur dungus. Nah, ya sejadu meheus ka Gusti Ratu Lenggang Kancana. Aya kepentingan naon? Aya karaman di lemur dungus teh anu perlu direngsekeun ku Gusti Ratu. Nedawi di hayang tebang ayeuna pisan. Jagoan Bisri Manganti. Kaula sejang adeheus heula ka Gusti. Oh, mangga. Leos Aki Wiraga jeung Ki Juma muruk ka hiji wawangunan nu disebut Sri Manganti. Paranti nungguan dawuhan ratu. Geus tepi gek diuk. Ki Juma gawena alak ilik. Tihang Sri Manganti ditatap diusap disidik-sidik hayang jentre. Sedengkeun gulang-gulang nu tadi mariksa ngaleos ka jero karaton blus ka jero. Mani arapik yakinya. Da kudu kitu aduh. Ngarah aman tur tartib. Pokona mah di mana-mana ge boga adat masing-masing. Pancek paribasa ge boga siri sabumi, cara sadesa, jawadah tutung biritna. Sacarana. Ya teh nagara naon Ki? Ulah loba datanya di dieu. Bisi matak ngabatalkeun kana panyatan. Mangkaning ieu teh hiji kajadian anu penting pikeun nulungan urang lemur dungus. Oh nya. Punten atuh Ki. Eleut sawatara waktu torojol gulang-gulang anu tadi teh datang deui langsung nyampeurkeun ka Aki Wiraga. Datang-datang regeureun nangtung ajeg sikap ngahormat. Salira diwidian ngadeheus. Sumangga kalebet Gusti Ratu parantos ngantosan. Oh, nyamuhun atuh nuhun. Gancang Aki Wiraga teh leumpang. Muruk kalawang karaton dituturkeun ku Ki Juma. Tukangeunana ngiclik gulang-gulang ngahaja jajap Aki Wiraga ka jero karaton. Barang bus ka jero Ki Juma meni ngarempod bujurna. Arera alajri asa-asa rek ka jero teh. Sieun wiwirang rumah satara nincak nu hurung herang ari ieu latar karaton teh meni semuleueur. Herang ngagenclang beunang dipake ngeunteung. Ketayap Ki Juma ngetayap lalaunan leumpang narada dongkoan. Bangun ajri teu wanieun sogoto mana komo mencucungah. Rengkak paripolahna diatur bisi disebut teu sopan atawana disebutkeun semah dusun. Gok ka hiji rohangan cap karasa tiis seger. Kaayaan di dinya mani caang ngebrak tapi teu kaciri aya lampu. Batu nu dijieun bilik jiga harurung cahayaan. Latar anu sakitu herangna teh hareupeun ratu ditilaman ku alketip buludru. Didinya aya korsi karajaan hurung mancur cahayana. Kawantu ditaretes emas inden. Cahayana gilang gumilang. Tingkari cep tingkar tip kawas di awuran bentang. Nya didinya aya nu calik bangun salse.
Putri gelis make makuta anu ngagebur hurung layungan matak serab matak ajri. Brek aki wiraga deku ngeluk tungkul ajrih pisan. Kijumage nurutan tewani neutep beungeut ratu bawaning ku isin. Nun gusti nyangakeun ieu tetamu ti lembur rungus. Cegulang-gulang bari nyemah terus ajeg deui bari nyekel tumak. Ngong Nyai Ratu lenggang kancana ngandika. Sorana alon mani halimpu. Tinggalkeun. Teruskeun tugas anjeun gulang-gulang. Dauti malam. Sumangga gusti. Cedok nyemah. Leos gulang-gulang teh kaluar deui tugas nangajaga di hareup. Ari aki wiraga jeung Ki Juma dareku bari tungkul. Nunggu pangaku ti pribumi. Bagaya aki hiap ka dieu sing deket. Kaula asa geus sono. Sabab geus lila tetepung. Lauti malan. Sumangga gusti. Aki wiraga sopana keur ngajenan ka pribumi anu sakitu someahna. Cedok nyemah geus kitu ngesod ka hareup. Ki Juma kerung tapi teu loba tatanya terus nurutan ngesod ka hareup. Regeureun gigireun aki wiraga nurutan tunggul teu wani cucunga teu wasa neuteup beungeut ratu. Padahal hatena mah meni kumejot hayang nenyo beungeutna anu geulis kawanti-wanti endah kabina-bina matak deungdeuleukeun bawaning ku geulis. Aki kamana bae aki teh? Nah menikah karang ngelol. Nah teu inget ka kaula aki. Cek Nyai Ratu lenggang kancana ngamimitian ngajak nyarita ka aki wiraga. Ka aki wiraga teh geus teu asa-asa. Cirining mikolot. Sedok atu aki wiraga teh nyemah. Sewu bebendu laksa dudu ka nyangakeun ka kersa gusti. Habunten anu kasuhun. Aki teh sanes teu embun. Nanging sok isin ngaduhus deh ari teu aya perlu mah. Atuh kalihna perkawis. Aki teh geus kolot kurang tanaga sok hayang cicing wae di rorompo. Eta ge hoyong lolongok ka dieu. Kumaha salira teh damang. Berkah aki. Kau lama teku wakil, sehat waluyan teku naon-naon. Malah-malain kau labai adalah rahayat sakumna oge. Kersa rehat ayeuna mah. Ieu teh berkah natina pagawean aki bareto. Numal teh alus pisan aki. Ngajodo surup jeung kaayaan di dieu. Tapi kumaha di lembur dungus aki. Calageur deui. Nyai Ratu lenggang kancana malik nanya. Aki wiraga teburu-buru nemalan. Sedih mun ras inget kana kaayaan di lemurna. Tibareto teh teu weleh aya wae gangguanana. Aya bae sesekelanana. Teu itu ieu, teu ieu itu sok aya we piriweuheun teh. Mun seug di lemur batur kadengena matak ngareuna sabada ditumal teh betrepeh rapi tapi na ari di lemur dungus. Aki kunaon kalangah huleng. Tahun Nyai Ratu. Aki teh inget kana pangalaman bareto basa aki numal di dieu. Duh. Bat matak waas kumatak resep. Ningal rahayat sauyunan gotong royong babarengan taatur satia kana timbalan Nyai Ratu Aman Raharja. Sepi paling tawong rampok hurip gusti waras abdi kabita aki teh. Di lembur ge hayang kitu. Nya kumaha ari di lembur dungus? Lumawi pang aki dumeuhus teh. Salaresna mah gaduh kararepet.
Isin-isin ya aki dina pangan ka Nyai Ratu. Sana soyong nepakkan ka susah. Ngan iya mamamanawian, hoyong dipaparin piburuk nah kedaku maha ngungkulanana. Sebab aki tegaduh ka bingung. Aki Wiraga malapah gedang heula. Atuh Nyai Ratu lenggang kancana kacidareuwaseunana. Aki, palabah dia mah ulah rek asa-asa. Urang terek jeung saha deui silih tulungan. Mun lain jeung sasama makhluk, gerap prakwat sakeun ka kaula. Nah naon kasusah aki? Mun kaula bisa nulungan meureun langsung ditulungan. Mun henteu meureun dibantuan ihtiarna, cing sok caritakeun ka kaula. Nah kunaon ki? Nuhun sada acana oge Nyai Ratu. Kieu kasusah aki teh. Peuting tadi aki teh kadatangan ku baruda. Oh, laporan magar di lemur teh aya karama. Sababaraha urang jadi korban lolos teu katulungan ayeuna kari jenatna. Sabada ditalungtik dipapai sababna dipaluruh jujutanana. Nyakanya hoan. Kalemur dungus teh aya nu jail hianat. Kumawani ngacaukeun ka balarea. Barang ditelek-telek ku aki geuning jiga-jiga rahayat Nyai Ratu. Hah? Nu bener aki. Saha mangkelukna? Saha? Nyai Ratu lenggang kancana ngarenya greuwas. Katara meni geuneuk raraina asa teu percaya kana laporan ti aki Wiraga. Lumawi aki oge itu ajan terang saha-saha nama. Ngan sidik urang dia. Daku aki teh ditelek-telek heula malah mah ayeuna teh keur aya di hiji imah. Nu boga imahna tapi ka ngungsi. Huleng Nyai Ratu lenggang kancana ngahuleng Miraga meneng kaget ngadangu laporan kitu teh. Manahna bendu teu panuju kana kalakuan rahayatna mun nya ngalakukeun kitu. Sabab era temen ku aki Wiraga nugis gede jasana kamanehna ari ayeuna aya rahayatna anu ngacoukeun ka lemur dungus. Lila ngahuleng meleng kana kaayaan anu saenyana. Nya akhirna aki ayeuna ulah ka mulang keun bae da moal lila anggur mah calik-calik di dieu. Engke kaula rek maluruh heula jujutanana bisi nya aya rahayat kaula nu jahat hianat. Tapi cik terangkeun heula ka kaula. Nah kumaha lalakonna? Kumaha Nyai Ratu? Kieu geurah. Darak-dak aki Wiraga teh nerangkeun kajadian di lemur dungus dibejakeun yen geus loba anu jadi korban. Utamana para mojang puguh we Nyai Ratu lenggang kancana teh beuki bendu sarta beuki percaya kana omongan aki Wiraga. Nya. Geus we ayeuna mah aki reureuh heula. Kan ku kaula rek dipaluruh heula. Geus kitu prok-prok Nyai Ratu teh keprok dua kali torojol aya nu datang duaan. Brek deku cedok nyemah teu ngomong tapi sidik. Nunggu timalan nu jadi ratu. Penggawa, sadiakeun tempat anu alus. Suguhan sakumaha mistina ieu kolot kaula ti lemur dungus. Poma ulah dilawarakeun. Cedok dua penggawa teh nyemah. Terus cengkat malik ka aki Wiraga, duanana mere isarat ka aki Wiraga, sangkan milu ka manehna diwuwuhku Nyai Ratu. Aki, mangga ngaso heula. Engke mun aya naon-naon ku kaula dibejaan deui nya. Mangga, mangga Nyai Ratu mangga. Aki Wiraga teu baha. Manehna ngagugu kana parentah Nyai Ratu lenggang kancana. Memeh cengkat nyemah heula diturutan ku Ki Juma geus kitu leumpang nuturkeun ponggawa teh. Blus ka hiji rohangan anu kawilang lega. Di jerona hurung herang dina bilik loba papaes jaba di tengah rohangan aya balong. Caina herang ngagenclang lauk emas ting soloyong. Teu jauh ti balong aya bangku panjang hareupeunana aya meja tina marmer. Gek aki Wiraga jeung Ki Juma dariuk teu kungsi lila sor susuguh mani. Sababaraha keler
Kue rupa-rupa bubuahan salager pikabitaeun inuman ge. Sabaraha gelas. Nuju guhanana teu ngomong. Ngan ditilik tina rengkak paripolana siga anu sopana keur teu beda jeung ngahormat ka raja. Ki Juma mah meni colohok heraneun. Sanggeus palayan init Aki Juma ngaharewos. Ki, ieu teh aya di mana ki? Geuning urang teh meni pada ngahormat jeung ieu teh asa. Mungkin lamun sal sih. Ayeuna mah pekwe geura ngarupi kaya. Tah buahan meni salager atau rek ngadahar kue. Eh, bisi hanaan. Kami takut si Roki. Nya kop-kop kadinya. So. Ki Juma teu asa-asa. Manehna mah ngadelu kue barang dahar badi ngararasakeun nikmatna cicing di karaton. Kabeh sing sarwa endah. Kadaharan ngareunah betah mata koream balik deui ka lembur. Ari Aki Wiraga mah waspada, tenang tapi bari ati-ati da nyaho. Eta mah alam siluman. Nagarana Nyai Ratu lenggang kancana nu katelah nagara cadas teuas. Cag urang tuna heula. Ayeuna urang malikan deui ka Nyi Ratu lenggang kancana. Harita teh ngutus penggawa pikeun nyaur Kipatih. Tekung Silila Torjol papatihna datang brek deku cedok nyembah. Patih gagah sakti pangawakanana, jangkung badag. Dipika gigis ku jalma sanagara. Dan Gusti Paliai pekersaun naun pun emang rewas kacira di saurah, lain waktu diondang lain mangsa. Diangkir lain wanci tara-tara tisasari. Paman Patih, ulah kaget. Kaulah tengah haja pisan ngondang paman. Sabab ayah perlu anu ngadadak pisan. Hampura mun kaulah kapaksa ngondang lain mangsa. Nyaur lain waktu. Ayah wakilan anak Gusti Mangga teh teing. Badai ayah pikir saunang. Mami ayah mau ngamuk gajah mata enggal saurkan kabun mang. Tanwan dek kabeh ke diburak bari kebun mang. Bujeng-bujeng sebating siang dalam janari tengah wengi. Mua burung di jalan ke menang. Nuhun paman. Kaulah banget percaya karena kesetiaan paman. Tah ayeuna dengekeun ku paman. Kaulah sejawawarti. Biar teh aya semah ti lembur dungus. Taya lian iwati Aki Wiraga. Sesepuh ti lembur dungus anu dipikolot ke urang sarerea. Sumun, teras kumaha Gusti? Mawa beja anu kurang nyugemakeun. Mawa iber anu matak seber kana hate. Magarkeun teh lamurna diranjak ku salah saurang rahayat kaula. Malah mages ngakan korban para mojang anu tanpa dosa. Takulantaran kitu era temen awak kaula paman. Mun nya teh kitu sabab Aki Wiraga teh gede jasana ka urang. Piraku rahayatna rek diruksa ku urang. Jeung deui kaula teh banget nya era. Sabab mun teh ama Aki Wiraga aya niat bisa wae nangkep eta mangkluk terus disiksa. Teu karana bebeja heula ka kaula. Tapi nyatana teu kitu Aki Wiraga teh ka kalayan sopan datang ka kaula. Titirinti cirining silih ajenan. Silih hargaan. Tak ieu nu matak era teh paman. Jeng ieu pisan anu rek dibadamikeun jeung paman teh. Kitu paman. Cek Nyai Ratu lenggang kancana bari pepeta. Barang ngadenge beja kitu ti ratu. Hate Patih ngadadak panas. Milu era ku Aki Wiraga. Da jeung nya namun nya teh tepikeun ka kajadian kitu kudu kumaha menta dihampurana ka Aki Wiraga. Anu sakitu dipikorotna kumaranehna. Aduh Gusti. Nah teu nyana teuing wara horeng tadi ka kajadian kitu memang matak wiwirang mun nya teh kitu. Be. Pohara, ieu mah matak wiwirang. Kula yakin jeung percaya. Pamandegan paman mua beda jeung pamangih kula. Tah kulantaran kitu cik bantuan mikir. Nah kudu kumaha ari geus kieu.
kaulah menta sumbangan pamikiran ti paman Patih. Uleng Ki Patih tengah uleng katara tarang nakerung, mikiran eta perkara dari anaker. Gusti, tuai di jalan Iwati kedah dijujuti mimitina langkung di payun. Satu acana ngayakin tindakan ke alam manusia nepungan eta durjana. Kedah dibuktoskan hela nahasyaha anu lengit, nahasyaha anu ninggal ke negara. Tak gitu kaulah nun. Paman, kaulah mama salahkan ke paman. Rekuma bae oge, prak bae. Nu penting kasusah aki wiraga katulungan. Rahayat kaulah nu jahat kudu dihukum. Tuman, ngerakin ke kaulah. Prak jalankan, nah rekumaha. Nun Gusti, kan kupun mangurang papaya laratanana carana bade dianggir sadaya para pangagung negara. Bade di absen, nah sahanu tesumbing. Nge bakakanya wan sahasahana, munte ayah urang teras paluruh, nakamana liar lajeng urang sisul kalemur dungus. Kaulah satuju, prak jalankan. Mitra kaum dangu, geus kitu mah harita keneh Ki Patih teh undur ti payuneun ratu juru turun ka pakarangan karaton. Nyaur para penggawa burudul daratang rob ngariung Ki Patih di Paseban. Harita keneh ngayakeun rempugan. Eusi narek ngumpulkeun para pangagung nagara, katut para inohong nu nyekel kalungguhan di eta nagara. Leut sabatara waktu brul ti kidul jol ti kulon bring ti hilir. Daratang ti tebeh wetan ngagimbung di alun-alun kumpul ngariung nyumponan panyau ratu. Bukilila nu datang ti beki loba tapi kangga gulung sa alun-alun. Menak gede menak leutik daratang ka eta tempat. Naringgalkeun tempat tugasna masing-masing nyumponan panyau ratu. Ki Patih ngabedega dina babancong nitenan para menak nu daratang ti suklakna ti siklukna. Sanggeus saat eueuh anu datang deui, ngong Ki Patih biantara. Hei para penggawa, para menak gede leutik kanca-kanca, kadang warga negara cadas deuas. Rengekeun gusararea. Ieu aya timbalan ti Kanjeng Ratu. Ayeuna kaula sejang ngabsen, ngabuktikeun nganyatakeun naha menak-menak aya kabeh, naha penggawa teu coceng, naha prajurit teu ijah. Kaula sejang ngabuktikeun. Carana nu disebut ku kaula supaya misah ngarah ku kaula katenyo aya eueuhna. Tah gadinya. Kita nate bari nunjuk ka tempat anu lobong atuh ngajarenghok para menak teh karageteun sabab kakara harita aya kajadian kitu. Tapi eueuh nu wani baha sabab sararea geus ngarti moal pati-pati aya tindakan kitu lamun eueuh sababna. Narurut we kabeh oge teu ngarasa keueung ari nu teu boga dosa mah. Nya akhirna Ki Patih teh nyebutan para menak gede heula disebut ngarana maju nangtung di tempat anu geus disayagikeun geus beak menak gede terus kasahanapeunana pokona mah para mantri tumenggung bupati para jenderal jeung sajabana disaur kabeh disebutan ngarana saurang-saurang. Gancangna carita sakur nu disebut kumpul nya kanyahoan aya salah saurang nu teu datang. Gero Ki Patih ngagorowok leuwih bedas bisi teu kadengeun. Ijala kroncena. Bari luar kriuk tapi waleh teu aya datang. Gero sakali deui anger teu aya datang. Geus sababaraha kali teu datang. Ki Patih kakerot geus tegweh yen. Nu kumawani ngacaukeun lemur dungus teh kijala kroncena. Tapi can disebutkeun ka nu sejen mah terus. Ngangeuskeun heula nyebutan nu sejen. Tetela nu sejen mah aya ting torojol nemongkeun diri. Sanggeus rengse kabeh. Ki Patih ngahuleng.
kumanehna kabayangkeun ngeunaan Ki Jalak Roncenak meninggalkeun tugasna ngadon ulin ngalalana ka alam manusa bari jeung nyieun kaributan, nyieun kakacauan di alam manusa. Pasti si Jalak anu ngakalangsak di lembur dungus teh. Rasakeun si Jalak. Aneh geus si Jalak anu tugas. Wadi motoran dibawa Nyai Ratu. Kitu gareneng hatena Ki Patih bari melong ka para penggawa nu sabar nungguan putusan saterusna. Keur kitu torojol aya nu nyampeurkeun ka Ki Patih hiji penggawa anu kalungguhanna sajajar jeung Ki Jalak Roncenak. Ngan bedana teh nu ieu mah purah ngajaga kudang harta, ari Ki Jalak Roncenak mah purah ngajaga karang geni. Seuneu nu ngabebelah hurung teu karana aya suluhna, eta penggawa teh ngaranna Ki Gedeng Sampana. Panggawa Kanjangkung Gede, waweg sembada, pok nanya ka Ki Patih. Dun Gusti Patih, aya naon ieu teh nu salarasna? Naha tarat kisasari penggawa bet dikumpulkeun? Oh, Ki Gedeng. Nagara teh keuna ku fitnah aya nu nuding yen salah saurang ti baladurang. Nyeun karama di nagara manusia. Kaula teh keur maluruh nyahdeuna. Ari pek teh tela bener sabab salah saurang penggawa teu aya datang nyatana Ki Jalak Roncenak. Da Ki Jalak mah tos lami teu ayana teh. Apan kaula kungsi nganjang ka tempatna. Tapi dirinya teu aya sasaha. Seureuh diantep sinanga geudur sorangan teu aya anu nungguan. Mun aya naon-naon teh mah moal aya nu nyaheun. Horeng geus lila. Teu piro damel. Kurang ajar. Mun kitu mah teu bisa diandep. Ki Gedeng. Andika kudu minuh ka kaula pikeun jadi saksi payunan Nyai Ratu. Cicing heula, kaula rek ngabubarkeun heula panggawa. Sumangga, sumangga. Ki Patih mani kekerot bakat ku ambek. Terus mere bewara kabalarea yenu nyekel kalungguhan supaya balik deui ka tempat tugasna sewang-sewangan. Nu ngajaga di tapal wates, nu ngajaga di kudang harta, nu ngajaga di awang-awang, nu ngajaga di jero nagri jeung sajabana. Iwati prajurit pasukan perang anu henteu dibubarkeun teh, malah mah jenderalna disaur ku Patih. Jol ngadeuheus. Cicing heula, kaula rek ngabubarkeun heula panggawa. Sumangga, sumangga. Ki Patih mani kekerot bakat ku ambek. Terus mere bewara kabalarea yenu nyekel kalungguhan supaya balik deui ka tempat tugasna sewang-sewangan. Nu ngajaga di tapal wates, nu ngajaga di kudang harta, nu ngajaga di awang-awang, nu ngajaga di jero nagri jeung sajabana. Iwati prajurit pasukan perang anu henteu dibubarkeun teh, malah mah jenderalna disaur ku Patih. Jol ngadeuheus. Aya pikeur saeun naon Gusti Patih? Senapati. Siagakeun sapasukan prajurit samaktakeun pakarangna. Sakadeung deui Andika bakal meunang parentah teh Nyai Ratu. Pikeun ngajalankeun hiji tugas. Baik sing tatan-tatan pilihan prajurit anu sargut nu gagah sakti. Tigas dawuh Pangandika. Sumangga Gusti Patih. Cedok Kirangga teh nyembah leos init muruk ka anak buahna. Kirangga teh senapati petingan. Murid nu dipercaya ku Ki Patih dina numpes huruhara. Ari Ki Patih jeung Ki Gedeng Sampana. Harita teh rurusuhan asup ka jero karaton. Tegung silila geus tepi madep payuneun Nyai Ratu lenggang kancana. Geuning Paman Patih. Kumaha laratanana Paman? Nyai Ratu enggal mariksa geus teu sabar hayang gera uninga kana urusanana. Cedok Ki Patih nyemah. Telepat kaula nun Gusti. Ki Jalak Roncenak anu hiana teh. Salian di ngawiwirang kagambaran. Manehna teh bengkok sembah ngijing sila. Kumawani ninggalkeun tugas. Kitu kaula nun. Aeh. Nah kumaha bet bisa kitu? Sumuhun. Ieu Ki Gedeng Sampana janten saksina. Ki Jalak Roncenak tos lami teu aya di tempat tugasna. Nah bener Ki Gedeng. Leres. Teu kapiro damel kaula nun Gusti. Lain antepeun ari kitu mah, Paman Patih.
jig, gara susul ka Lemur Dungus. Tangkep, gusur hirup-hirup, bawa ka hareupeun kaula. Ulah diantep karepna, tumen, ngerakeun ngayuwirang ka kami. Digas dawuh Pangandika timbalan parantos katambi. Unyuk sumangga Gusti, dateu kitu ge, Kirangga Senapati Agung parantos ngaprik prajurit petingan. Kanggo nangkep Ki Jalaka Rencana. Jig, gera imbit, tewak sing benang. Ulawa kamulang lamun si Jalak can katewak. Nyai Ratu Lenggang Kancana, ngembang wera. Rarai tepi kagene klir besi atah belum. Banget ku tepanuju kana kalakuan Ki Jalak Rencana. Sedok Ki Patih jeng Ki Gedeng Sampana nyembah. Terus unur ti payuneun Kanjeng Ratu muru kapalataran karaton. Naneuskeun deui timbalan ka Kirangga pikeun miang ka Lemur Dungus. Gok jeung Kirangga breh pasukan geus siaga samakta pakarangna. Para prajurit petingan wungkul siap pikeun nampa timbalan ti Patih. Kumaha Kirangga? Parantos siaga Gusti Patih. Mangga kantun timbalan. Ulah isu kula pageto hayu urang ini teh nabisan. Kaula sorangan anu bakal marengan Andika. Dawuh Ratu ulah waka mulang lamun si Jalak Rencana kacan kacer. Sumangga Gusti, sumangga. Hei Gedeng Sampana, Andika mah balik we. Jalankeun tugas sakumaha mistina omat. Ulah kumawani ninggalkeun pagawean hukumanana berat. Kentenan abdi mau moal kumawantun Gusti Patih. Perbios. Bro, Ki Gedeng Sampana miang balik ke tempat tugasna hatena rada lugina. Lantaran geus dilamanehna teh sirik ka Ki Jalak Rencana anu licik, anu melencong teu satia kana tugas. Ayeuna aya jalan pikeun ngalaporkeun eta kajadian kanu jadi ratu. Atu mani dangah leumpang na oge cirining sugema hate. Ari Ki Patih harita teh teu loba catur. Langsung mawa pasukan rek ngajug-jug ka Lemur Dungus. Pikeun nangkep Ki Jalak Rencana. Dianggap hiji pangkhianat, hiji pangacau nu geus kumawani ngawiwirang nu jadi ratu, ngaragragkeun martabat nu jadi raja. Sora angin ngaguruh jajah pasukan prajurit siluman ti nagara cadas deas. Anu dipimpin ku Kirangga. Di jejeran ku Ki Patih, belesat, belesat. Lumampah tarumpak angin. Sora ngaguruh mata keung kawantu bangsa siluman. Cag, tunda heula anu keur aya di perjalanan. Urang kocapkeun Aki Wiraga jeung Ki Juma. Harita teh masih keneh araya di hiji rohangan anu kacida pikebetaheunana. Kadaharan sayagi mani rupa-rupa sagala kahayang dicumponan da aya palayan khusus anu ngaladenan Aki Wiraga minangka tamu agung. Mun cicing dieu salilana betahnya Ki. Lain pitempateun urang ieu mah. Alus ke milik batur, da urang mati rumah syamilu nyiun. Ari Aki, naon salahna apan sakieu pikebetaheunana. Pribumi sakitu someana, ka Aki teh mani hormat pisan lah, asa jadi raja Ki betah kuring mah. Nya, ari kitu teh mah Juma, pantes rek betah oge. Tapi sing sadar, sing ingat karena kewajiban. Maneh teh boga anak, boga pamajikan, anu kudu diurus dahar pakena. Lamun ieu Ki, lamun bogawe da ieu ge ingat ka anak, ingat ka pamajikan. Matak tadi ge huap teh digedean, da ingat ka menjadi anak. Ae, eta kue jeung buahan anu saleger meunang mun dibekal Aki. Wah, maneh mah saraka hirup teh ulah Juma, ulah. Ah, sakedik we Ki. Keun kenang-kenangan, inget kabudak kuring teh, tayeuh yeuh buah anur, duh, mani amucuy kieu. Mana temen bunga ngeunana si Sujang, nyakinya, mawa sakieunnya. Ki Juma ngiwir-ngiwir anggur sarangeuy leutik, rek diasupkeun kana saku kampretna. Aki Wiraga
can kung sinemalan. Da kadenge sada aya anu leumpang. Sidik pisan muru kadinya. Aki Wiraga ngareret ka tempat datang nasora. Nya dina kaayaan kitu Ki Juma nu panasaran meningan sakilat ngasupkeun anggur karena saku kampretna. Terus cicing meni ajeg jiga arca, api-api teu ngalakukeun naon-naon. Ngan hatena nyarengeh siri. Bener pisan Jol teh aya ponggawa kadinya. Datang-datang berdeku cedok nyemah ka Aki Wiraga. Ku Aki Wiraga gancang ditanya, aya timbalan naon ti Nyai Ratu Deujang? Gambaran dihaturan linggih ka padaleman. Ayeuna. Sumuhun ayeuna. Mangga Ujang, mangga. Kerek minum heula. Ragamang Aki Wiraga kana gelas regot minum bangun nikmat. Ki Juma oge nurutan. Hitung-hitung perpisahan cenah da can puguh kadinya deui. Malah mah mun ngagugu nafsu hayang dibeakeun kabeh da sagala ge kabita. Tekung silila duanana geus leumpang muru ka tempat merbayaksa. Brek Aki Wiraga teh deku diturutan ku Ki Juma. Cedok nyemah ajrih tur sopan. Mangalinggih Aki. Hatur nuhun Nyai Ratu. Gek Aki Wiraga diuk sila meninga jempra Ki Juma ge kitu hormat naker ka ratu teh. Teu wanieun cucungah da manehna geus ngadenge ti Aki Wiraga yen eta ratu teh adil tur wijaksana. Nya ah kasasama wedi asih kanu leutik tara nyieun kajahatan. Aki, kaula hampura sabab geus tetela geuning nyaan aya salah saurang panggawa kaula anu leungit. Cek saksi, manehna teh geus lila ningalkeun tugas. Kasebutna bengkok sembah ngijing sila. Teu satia ka kaula. Oh, disangka teuing Gusti. Dupi salajengna kumaha nun? Aki, bisinya anu ngacaukeun teh si Jalak Roncenak. Kaula neda hampura. Ngan kaula moal bisa mere ganti nyawa anu geus ilang. Kaula teu bisa mulangkeun. Ngan kaula janji rek ngahukum anu jahatna. Sabab manehna geus nyieun kajahatan sarta geus hianat ka kaula. Tah ayeuna pati jeung senapati dibarengan ku para prajurit petingan keur ngajorag ka Lembur Dungus dititah ku kaula. Sinanyang kalaki Jalak Roncenak. Muga-muga aman saterusna mah. Oh, kutang teh kitu. Nyasami nuhuna Nyai Ratu. Sawios perkawis nu korban mada aki ge moal nyuhunkeun ganti. Nanging panuhun anu ngaran Ki Jalak teh sing enggal kacerek. Enggal sirna ti Lembur Dungus. Eta mah tanggung jawab kaula. Aki mabral geramulang, kajaba mun betah di dieu. Nya teu naon-naon Aki. Hatur nuhun kana kasayaan manah Nyai Ratu. Nanging Aki mah bade wangsul bae. Permios sareng teh hilap ngaturkeun nuhun kana bantuan ti kersa Nyai Ratu. Sawangsulna Aki. Bral ari rek mulang mah. Mugia sing salamet di perjalanan Aki. Cedok Aki Wiraga nyembah. Ki Juma oge nurutan geus kitu ngesod mundur gengsor nurutan urang dinya. Geus rada jauh nyembah deui tanda hormat ka pribumi. Tuli nangtung sarta malik kaluar ti jero karaton dijajabkeun ku paneuteup Nyai Ratu. Tekung silila Aki Wiraga geus aya di luareun karaton. Gok tepung jeung gulang-gulang ting torojol nyampeurkeun aya opatan kabehna ting arungeut mere hormat. Amit Aki direk mulang ka lembur. Eh laki. Naguan heula sakeudeung. Cek gulang-gulang anu saurang bari talanyeng ka jero karaton. Unyukan karatu naha tamu teu dijajabkeun. Tekung silila geus torojol di sarta pok ngomong ka baturna. Emane duaan kudu jajab Aki anturkeun tepi kata pawates. Mangkahade sing waspada dari jalanannya.
Kitu pokna nunjuk ka baturna duaan, nu ditunjuk mangut tanda narima timbalan. Beral Aki Wiraga jeung Ki Juma leumpang dijajapkeun ku gulang-gulang duaan. Di jalana galecok ngobrol, tamak kesel. Gulang-gulang teh hormatna keur da nyarahueun yen eta teh Semah Agung ti Lembur Dungus nu dihormat ku Nyai Ratu. Teka catur di jalana, gok katapal wates reg sararea eureun Aki Wiraga mali ka gulang-gulang. Gulang-gulang, geus we tepi ka dieu jajap teh. Kaula bisa mulang sorangan. Duh, hatur nuhun kana bantosan jeung nongna. Salah mitra, hanya kal kabujeng neng nong. Rupina dinten ayeuna cekap dugi ka diheula wae dongeng garapan Mangbarna di Radio Lita FM. Apunten samudaya kalepatan, insyaallah enjing tepang damri. Billahi taufik wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.